Parung herang liar meja Slom giriwil Ari ancrom ngagiriwil Mawa epan rupa-rupa Crom kurunyut Ari ancrom ngakurunyut Oh tak lahu Meredaharen mangga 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 gerak tuang mangga raos dijamin dedeien mangga mangga pula isin isin epan cangkilung pulau malah dilaku epan papan oh kalah dikelong epan Hebatnya yang bisa ngelagu. Yang? Alah, alhamdulillah bisa ditepungkeun sareng masyarakat desa Cikuya. Alhamdulillah. Biasana manuk kadieu-kadieu teh wah dalang-dalang sarae. Dalang-dalang sohor. Dalang-dalang sohor Bapak Haji Dadan. Keren. Kang Yoga Suara Sunandar nu kadieu teh. Kang Riswa nu kadieu teh. Almarhum. Almarhum. Di dalang Awan kadieu teh nya. Di dalang Apep nu kadieu teh. Ayeuna bagian kuring dulu dalang diajar dalang ti pasisian heueun otodidak nya ngaguru teh ngan ka sahiji we dewek makang ka ari dukun nya eta bapa kuring teh dulu eta nu nyaaheun teh yang di desa Cikuya dulu euy motona Cikuya teh wah maju non hayang desa maju desa bersih desa indah bakal deuleu bakal ngawujud lamun urang pahuyeuk leungeun pantai antai tangan bakal ngawujud deuleu nagara non jadi desa nu sukses alah ceuk bejaheun di dieu teh aya konflik deuleu euy wah eta gunung rek dirugrug cenah wah anu anu teu tanggung nya eta mah keun urusan desa ieu atunya. Nya. Desa maju tanpa ngarusak. Tah desa maju tanpa ngarusak eta alus euy. Heuh ulah rek pas seging-seging atuh euy kudu apal atuh. Kudu naon sili ajangan kitu. Lamun gunung itu rek dirugdukeun sumber cai nu di direk di ka mana? Eta. Alah. Keur mah hawa panas deuleu euy. Oh moal ah bencana alam di mana-mana nya Jang. Leres. Longsor, banjir, kahuruan. Oh moalna wah gempa bumi nu anu ngalanda Lombok. Eta. Urang doakeun dulur urang we di Lombok kana musibah. Nu kenging musibah. Nya Jang. Leres. Cing disobarkeun. Ai eta teh ai musibah teh aya tilu deuleu. Naon hiji-hiji? Hiji ujian, kadua musibah, katilu. Nya katilu ajab. Alah eta teh. Tah urang teh ulah teh nu katilu deuleu ajab. Nya. Kareureu. Urang dibere gering nu sakieu. Urang mah nyonon ngaku-ngaku ujian. Padahal mah dosa-dosa baheula jadi geus cangkat tebus. Katarima. Sabab ai hukum ti pangeran mah aya hukum kisos. Hukum kisos lamun urang ditenggel batur, lamun urang nenggel batur, urang maehan batur, yakin anak incu urang bakal ditenggel batur. Benar? Tuh eta. Lamun urang maehan, lamun urang non maehan bakal dipaehan deui anak incu urang geus kitu hukum kisos. Leres. Anak non urang nya nyeri batur, urang geureuhan ka batur, yang sara batur. Yang sarakeun batur, yakin anak incu urang ge bakal kitu eta hukum pangeran eta geus hukum alam deuh Jang ah keueung akang ha keueung heueuh dewek ge keueung sok hayang ka masjid nukerkeun sendal salat Jang heueuh dewek ka dieu teh heueuh rusuhan kana motor oh kana motor akang kana motor rusuhan jalan mana ha jalan mana itu kaditutu kaditu teh naon ka Cirebon tadi nya ka Cirebon kadinya oh ai kuring teu mau helm walah rusuhan teh apan eta mah eta dibeh lampu merah panjalin aya razia geuning gabungan helm oh prit
Selamat siang, Pot. Apalin polisinya sok lalajo wayang. Selamat siang. Siang, Cang Depa. Kenapa maneh tidak make helm? Kuring teh make da nya. Cek pangrasa teh make. Mukakeun we sleting. Tololkeun we saeutik. Yeuh, pa helm. Eta polisi bedak. Polisi. Merong we kieu tah. Oh, eta teh helm, Pot. Oh iya terus nah. Selamat aing eta nemukeun helm. Helm baja cenah. Anu karunya mah eta Cinko. Urang Cina. Oh, tukang roti. Urang eta non tukang roti. Heeh, si Ceng An. Si Ceng An. Si Babah. Pan aya urang Cina mah tadi sunatan. Ditilang deui ku polisi. Dieureunkeun. Nololkeun we eta sleting. Dikitukeun urutan aing. Polisi teh kieu we yeuh. Kok eta mah sanes helm kupluk cenah. Pedah manyun. Pedah manyun. Heulah. Aya nu karunya mah tah ibu-ibu deui Jang. Aya deui satu. Ibu-ibu. Satu kangen siang. Prit. Selamat siang, Bu. Bapak selamat siang. Da centil baheulana urcinden. Jetrek. Itu. Selamat siang, Bu. Kenapa ibu tidak make helm? Nurutan aing deuleu nyingsatkeun anrok. Singsatkeun anrok kitu tah. Ngadangkak eta si ibu dina motor. Kabayang kumane? Si ibu, si ibu-ibu. Woi si teh kieu we yeuh bae kutap ketap teh. Teuing kabita teuing naon. Ibu. Ibu. Naon bapak? Kunaon eta helm beulah dipapake? Wajarkeun teh helm beulah deuleuh. Cukur amat teh. Geu eta ibu. Kunaon geus cukur amat cenah. Nah tara dibersihan cenah. Alah jabalintuh si ibu-ibu. Alah eta mangrupakeun romantika kahirupan euy. Di dunya mah ulah kajongjonan deuleuy. Ulah rupa-rupa deuleuy. Ulah kamalinaan. Alah ulah kamalinaan teuing euy. Da hirup di dunya mah bakal pinanggih jeung poe akhir, anung-anung harti poe pamungkas, laga ditinggalkeun nyawa maot pingaranneunana. Sabenerna aing maot teh lain naon? Sabenerna aing maot teh lain eureun, urang tugas, lain eureun urang hirup. Tapi aing maot teh awal kehidupan yang abadi eta teh nya lumatak baca Quran jeung hadis da eta teh proyek dunya akhirat aing Quran mo ayeuna mah wah jaman-jaman ieu geus geurat batu jelema geus teu kaopat aya nu make koko aya nu mawa Quran dituduh ISIS coba aing negara aing dikamanakeun yeuh rek dibawa ka mana rek dibawa ka mana martabat harga diri negara aing aya nu mawa bendera Panji Rasulullah ditewak cenah ISIS jeung teroris. Nah, di negara aing nu gede nindih nu leutik, nu leutik nindih nu paling leutik. Rek kitu wae jeung kitu wae negara aing. Motor bodong ditewak, tebus deui, tewak deui, tebus deui. Heuh, di pulangan wae kitu jeung kitu. Saha? Saha? Heuh, oknum. Oh, heh, seteh. Eta teh lain oknum deuleuy. Manusia-manusia yang tidak steril teteh. Jang. Iya. Alah komo ayeuna dewek wah masih sakola. Iya. Ai identikna sakola mah bobogohan deuleuh Jang. Ari akang teh. Ai budak sakola mah identikna teh tilu perkara. Alah. Hiji pena, terus kadua pesta, katilu cinta. Eta. Ai pena karena nulis teh kawajiban. Pulpen teh. Kan karena sakola. Ai pesta kan hiburan trepeling ulin otw poe anu mau disaringkat euy otw on the way teh artina teh anon ini teh ce urang nama disaringkat nuju di mana euy otw jawabna teh seuri ayeuna geura seuri jadi wkwk dibacana ge wak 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 eta mah komenan apa aing teu eta komenan gk gk bk bk ckk cenah tukang bonang mun dikanyen kitu heula eta anu katilu cinta apuy ai cinta mah kana bobogohan atoto itu nah atoto ada nyeri hate mun kurang kuningan cing sabar wae ah cing sabar wae ah nya ku penyanyi organ ku penyanyi organ aduh heula kade tong ame tambang euy tah aib ai cinta cek budak ngora jaman ayeuna mah
cinta teh ibarat kencing di kolam renang. Kunaon atuh? Walau tidak kelihatan tapi hangatnya terasa, bro. Oh, atuh kapan cinta itu lir ibarat kalau kita cinta tai kotok oge asa. Asa coklat. Ha? Coklat. Walah, urang Cikuya geus ngacan ti kotok yeuh. Asa coklat cenah. Pahang ti kotok mah ibu-ibu. Yang aeta awewe teteh aya rupa-rupa. Awewe. Sama awewe teh memilih wanita itu tidak segampang mencari anak kucing. Walah. Hiji awewe teh aya awewe busi. Busi. Kadua aya awewe saldo. Saldo. Katilu aya awewe sepion. Sepion. Hayang apal mah sepion? Henteu. Di tempat sepi langsung on. Waduh. Sepionnya teh. Aya wanita busi. Busi. Abusna hayang di sisi. Aya wanita saldo. Saldo eta. Salurannya sudah dobol. Waduh. Eh ulawak ka jorok sia teh goblok. Ieu mah saluran keimanan, saluran ketakwaan. Oh. Lamun eta geus dobol, tong dikawin. Kitu. Da ngukeun Yopi. Da cek pangeran oge da. Dilarang sia, janganlah kamu menikahi wanita-wanita musyrik. Tuh eta saur keterangan. Itu sok katoto oh, katoto aya nama ka ditu we atuh. Sok anak. Ha, ka masih ayu. Yang kaulak amalinaan euy. Nya. Dewek hayang-hayang ieu euy, hayang kaul. Kaul teh rupi-rupi. Hayang ngigel. Oh, ngibing akang. Sok hayang ngibing. Salin heula. Rek disalin heula nya.